Kumaha tuh dama? Saya ke bensin. Mending di eta nu 5.000 pake beli bensin. Reknya. Ari bahasa ni bere rawina. Bagiruk ki bisa. Heh naon atuh? Jeruk ke bae. Heh. Jajak kalau kasih ron nuhun. Ulah kapoknya bisi abi ka deui ngador. Gawok. Gawok mentaan. Jadi. Duh, nasinya. Nun bisa. Sami-sami. Hayang marah mae teh bageung. Ih, alhamdulillah keun bae. Abi mah ieu. Tukang heureuy. Tukang heureuy. Kemana mau libur ameng? Mau sekolah kemana ameng sekolah? Libur itu sekolah di mana sekolahnya? Kayu itu kahanap? Oh. Kaci tengek. Cikonang, oh, cip neng, aduh, hebat neng mah. Nah ini teman-teman orang kampung kayak gini nih ya, anak-anak kampung tuh kayak gini, bagus ya. Ayo neng, dadah. Tapi mah dekat kebon ya mah. Hari cain tuh saat mah dia. Tempatnya, aduh. Mau udah wayah ke mah, ke kebon ya, ke sawah. Resep sulu gampil keneh dia mah. Sami di bade sareng sing ibu dibuat. Kan sok awi mah naon ya? Sok ngeleut mah, sok. Hayo. Oh, sok sana ka Cisna ka dieu. Lan. Ayo nu haseum. 8.000 sekilo. Sok. Tujuh. Sok tujuh lah. Coba deh masuk. Biar 10.000 tilu, 12.000 tilu. Tuh, ini tuh sok. Rp7.000 mah tuh data mas kene. Cak, mau nyatanya nyakan tuangannya nampi artos. Tak namis. Cobian, pek, cobian. Mun hasil balangkeun kabe. Nya nu buruk mah wis sok, tiasa digantoskeun. Wis tong nu buruk mah teuing. Ulah-ulah, abi ngajual alim nu buruk. Sok wis. Sae sok. Cok wae ngawasan sok tenan. Abdi amu. Ah bisa ngaleut ah. Yo.
1000 naon teh? Genep atau genep? Cana heula. Sami, sami. Sami sok bade beli-beli. Milih digantungkeun teh eta mah teu. Sok lah. Ami, semis. Seger. Ih, nya antesan aya 6000 lah pe. 6000. Bae yo 4000 na teu eta hiji. Sok. Nya. Itu setengah. Itu setengah barengan. Ya, hati dia pak. Waduh, ini itu. Eh, yang ngeblekok. Ngeblekok. Ngeblekok, eh. Ngeblok, eh. Cok, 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 mau ngabit, cok, mau ngabit. Ntar jeruk masker. Ntar, ntar. Ntar, ntar. Hatur nuhun mah terus digaluhan. Mudah-mudahan mah dibiasa dengan sarehat. Dadah lah mah. Dadah. Dadah. Itu Gunung Tawilis semuanya. Gunung Tawilis ada di sana? Kutawaringin. Oh, Kutawaringin. Cece sieuna nyumput. Ayo. Wila. Wah, bir badan, eh.